warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, kita belajar bahasa Sunda bab 3. Dibuka bukunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya guguritan dina pupuh Magatru, judulna Akur jeung Papada Batur. Hirup di dunya kudu akur jeung batur, boh jeung lanceuk oge adi, sabab mun hirup teu akur, hirup teh moal walagri, sok heureut di lawang panto. Hirup teh kudu sauyunan jeung batur, tong hayang hirup mandiri, komo lamun boga musuh, loba teuing musuh hiji, diarantep engke komo. Nah, itulah contoh dari guguritan dina pupuh Magatru. Jadi ada di lagu di ladoman ya, di lagu nadoman ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Barudak kaena buka bukuna bab 3 halaman 30 tentang guguritan dina pupuh Magatru. Tadi sudah dicontohkan ya tentang guguritan dina pupuh Magatru. Sekarang dibuka halaman 31. Nah, di sini ada ngajawabannya. Nomor 1 hiji, naon anu dimaksud hirup akur jeung papada batur? Apa yang dimaksud dengan hidup rukun dengan tetap sesama teman? Yaitu hirup repeh rapi, hidup yang aman, tentram, dan damai. Nah, urang hirup di dunia kudu akur jeung batur. Kenapa kita harus hidup di dunia ini harus rukun dengan teman? Supaya loba batur, supaya banyak teman ya. Kumaha akibatna upama urang teu bisa hirup akur jeung batur? Nomor 3. Bagaimana akibatnya jika kita tidak bisa hidup rukun dengan teman dan orang lain? Kita kurang saya kita ya tidak akan punya teman, teu boga batur. Jeung saha wae? 4, jeung saha wae urang kudu hirup akur? Dengan siapa saja kita harus hidup rukun? Lanceuk, kakak, adi, jeung babaturan ya. Lanceuk itu kakak, adi, adi, dan teman-teman ya. 5, naon anu dimaksud ku ungkara heureut di lawang panto? Apa yang dimaksud dengan apa sempit di depan pintu? Maksudnya ulah cicing dina lawang panto atau jangan berdiam di mulut pintu, jangan diam di mulut pintu karena nanti katanya akan sempit rezekinya. 6, kumaha lamun urang loba musuh, betah moal hirup di dunia? Naha, kenapa kita banyak musuh kan betah di dunia? Ku batur diantep pasti da moal betah, sebab manusia butuh jalma atau baturan. Karena sama teman nanti akan didiamin, nggak akan betah ya, karena manusia itu butuh orang lain. 7, bakal kumaha akibatna upama urang sok resep usil ka batur? Bagaimana akibatnya jika kita suka apa mengganggu, usil itu ya, sama teman? Urang teu boga babaturan, akan dijauhi sama teman ya. Kumaha akibatna lamun urang tara campur gaul jeung batur? Bagaimana akibatnya kita tidak bergaul dengan teman? Ku batur diantep pasti, sama teman didiamin. Nomor 9, kumaha akibatna upama urang teu bisa mawa diri? Bagaimana akibatnya jika kita tidak bisa membawa diri? Diri kamana tangtu ngato, kemana kita akan apa tidak tahu apa-apa, tidak hafal jalan. Nah, ini apa yang dimaksud dong kara kamana tangtu ngato? Maksudnya kita kemana-mana akan tidak hafal jalan dan tidak tahu apa-apa jalan, karena kita itu tidak mau bergaul dengan teman dan tidak mau apa mencari ilmu. Jadi kita tidak tahu apa-apa dan di jalan tidak akan tahu. Nah, dibaca ya halaman 32 dan ada nih paribasa. Nah, paribasa di sini ada halaman 33. Dibuka ya. Halaman 33 dibaca. Nah, di sini disuruh buat kalimat paribasa di halaman 34. Nah, di sini kita lihat nomor 2, nomor 1 ya sudah ada di situ. Ulah asa aing uyah kidul, yaitu jangan merasa saya paling hebat, paling unggul. Nomor 2, ulah bentik curug balas nunjuk. Jangan apa? Nah, di sini ulah bentik curug balas nunjuk, yaitu janganlah hanya sekedar memimpin dan memerintah saja, tapi harus ikut menjalankan. Maksudnya jadi pemimpin itu jangan jadi pemimpin teh ulah bentik curug balas nunjuk ya kalimahna. Yang ketiga, ulah geledug ces, usaha samampuna ulah geledug ces. Artinya jangan kita berusaha semampunya, jangan dikira hasilnya akhirnya akan hebat. Ulah gindi pikir belang bayah. Artinya jangan jelek hati, senang mencelakakan teman. Jadi jalma jangan, jadi orang jangan gindi, ulah gindi pikir belang bayah. Nomor 5, ulah haripet ku teu reuyeun. Jangan terbawa oleh orang lain akan hal yang tidak baik. Kalimahna jadi jalma ulah haripet ku teu reuyeun. Nomor 6, ulah kabawa ku sakaba-kaba. Jangan terbawa oleh orang lain akan hal yang tidak baik. Ya, urang hirup kudu akur, kita sama teman harus rukun sama teman, jangan ulah kabawa ku sakaba-kaba. Ulah merebutkan paisan kosong, artinya yaitu jangan memperebutkan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Nih kalimahnya jadi jalma ulah merebutkan paisan kosong. 8, ulah mopa memeh manggung. Artinya jangan sombong sebelum bisa melakukan. Kudu rajin jadi jalma teh ulah mopa memeh nanggung. Nomor 9, ulah hiber memeh janjangan. Artinya jangan melakukan pekerjaan tapi tidak ada hasilnya. Jadi jalma ulah hiber memeh janjangan. Ulah muragan duegan ti luhur. Artinya jangan melakukan pekerjaan tapi tidak ada hasilnya. Lamun gawe teh ulah murageun dawegan ti luhur sabab menang rezeki sok dimonya-monya. Maksudnya kita itu kalau kita melakukan pekerjaan hasilnya rezeki kita ditabung, jangan di boros ya. Kemudian halaman 35. Nah, di sini ada kalimah ngalarekeun hirup rukun kana kalimah, ada sobat dalit. Nah, di sini akur, kita bikin kalimahnya. Hirup di dunia kudu akur jeung batur. Hidup di dunia harus rukun dengan teman ya. Bersahabat rukun dengan teman. Sapa madegan, hirup kudu sapa madegan hasil berempuk. Ya, hidup itu harus setuju ya. Jadi hasil dari berempuk ya, musyawarah gitu ya, hasilnya harus kita setujui bersama-sama. Gotong royong, urang hirup gotong royong teh keur silih tulung ya, hidup bekerja sama dengan teman saling menolong. Hirup sauyunan, hirup teh kudu hirup sauyunan jeung batur, hidup satu pendapat, sosobatan teman ani hirup akur jeung sosobatanna. Sahate sahate satu hati. Ina jeung Ani teh sahate, lamun make baju sok sarua, kalau pakai baju tuh suka sama, sehati ya. Rapeh rapih, negara Indonesia kayana rapeh rapih. Negara Indonesia keadaan bangsanya adalah aman, tentram, dan damai. Rukun, abdi jeung babatur di sekolah hirup rukun. Saya dengan teman-teman di sekolah hidup rukun. Ngahiji, jeung babatur teh kudu ngahiji, ulah parasea. Dengan teman-teman harus bersatu, jangan berantem. Babaturan abdi di sekolah balager. Teman-teman saya di sekolahan baik. Assalamualaikum warahmatullahi.